kuring boga dongeng pasti kiai mah pada arapal dongengna baheula aya hiji raja. Si raja boga anak kahiji, anak nomor kahiji hayangna masantren bae. Lahir deui kadua gede hayangna masantren bae. Katilu hayangna masantren bae. Nomor kaopat di wilayah-wilayah ieu mah musyawarah para penggawana di kerajaan. Cek raja, coba-coba kumaha carana anak nomor kaopat mah ulah supaya masantren, ulah kena jadi kiai. Emang kunaon tuan raja lantaran nu bakal neruskeun kerajaan teh saha? Lamun masantren ke atuh hese jadi raja na ieu mah usahakeun ieu budak anu kaopat terakhir supaya resepen kana dunia supaya bisa gaul jeung manusia. Coba usahakeun. Siap tuan raja ngan kieu bae. Tuan raja ngabangun istana di tempat anu strategi, dihareup nyeun taman, belah tukang nyeun leuweung, digigir nyeun paranti hewan-hewan taman safari, belah dieu nyeun kaulinan olahraga musik dan lain sebagainya. Nah engke nyana hayang naon bae aya di dinya. Ulah hese-hese tuan raja, jatuhan raja mah imkan sebab fasilitas segala aya. Bagus oge cak tuan raja masukan ieu. Mantep ieu mah. Siap. Laksanakeunlah nyieun istana. Kaharup atuh taman ka tukang, atuh leuweung. Di sisi belah dieu atuh bangsa hewan-hewan ti mimiti cacing datang ka gajah aya kabeh. Luar biasa tah belah dieu bangsa musik-musik olahraga. Wah araraya kabeh. Masya Allah, di pagar sekian puluh hektar teh teu meunang keluar anak raja saaya-aya supaya resep di jero, diplot supaya jadi raja. Gede umur bangsa 17 tahun geus loba karasa. Cek manehanana ieu karesep nu aya di dieu geus beak kabeh. Di ulinan hayang taman aya di hareup, leuweung di tukang, gugunungan aya kabeh, hewan-hewan ti mimiti cacing datang ke segala rupa aya, musik dangdut ambual aya, loba eta mah kos kitu mah boro-boro di istana di Cisoka ge ambal aya. Hambalaya kabeh. Nah nanya ieu si di luareun tembok aya naon sih nu sabenerna? Cik eta penggawana di luareun tembok mah loba manusia cacah tamah kos kitu mah. Kumaha mun kuring kaluar hayang nyaho? Ulah sok cacampuran jeung jelema leutik teu bagus. Henteu hayang nyaho bae heula coba aya naon di luar. Lamun hayang kaluar kudu bebeja heula ka bapa. Jung bebeja coba minta keluar gitu. Minta izin. Akhirna minta izin ke tuan raja hayang keluar, diizinan kade aping ulah lila teh keluar tina tembok. Ningali citra, horega dari walau badu bukna beureum sabelah, anting gede sabelah. Ditanyaan ku nyana ieu mana orang Panggang cenah. Iya orang Cisoka Gusti Allah orang mengkeluk nama orang dia kene. Masya Allah di tangan orang Belaraja ayah 300 ayah orang Pasar Kemis doang. Gusti Allah doaku pinuh kudu kararitu. Ai praktek eta anak raja teh leuleuh di handapeun jembatan digigir aya aki-aki kira-kira umur 80 tahun. Belah ditu aya nini sarua eta aki-aki teh nya bengkinya bongkok. Mata cileuhan teu kira-kira cileuh segede poleca. Dina irung keluar. Leho di dieu keluar curek. Aduh nya ngacai bae deui. Gusti Allah baunya luar biasa. Di luhur loba anu nguang naon teh? Lalir dasar osok merenya ho. Gusti Allah agung. Cek tuan raja cek anak raja teh
itu diri jeung aki-aki ku akur jasa cek jalan teh aja ka penggawana ai eta teh nu kos kitu teh khusus jang manehna apa umum manusia lamun geus kolot biasana sok kitu. Jadi jawab ceng ulah sok nanya nu kos kitu loba biduan di jero yu urang nonton orkes bayu henteu cek jalan ieu mah hayang nyaho eta khusus jang manusia khusus jang nyana apa umumna manusia mun geus kolot lolobana kos kitu. Ya lolobana mah kos gitu caknya lah tuh la aisha liman akhiruhu hadza eueuh kahirupan eueuh kasenangan teu kudu sesenangan urang hirup atuh ai tungtungna urang kos kitu mah deuk naon make sesenangan rugi atuh urang sesenangan ai tungtungna bakal kos kitu mah urang hina geus cek manehanana urang ulah kukumaha geus urang ibadah bae ka Gusti Allah ceng ulah kitu ceng ulah kitu urang asup deui ka istana hayu urang asup ka istana hayu urang hiburan di istana hayang naon tanji aya nu peng teh nanti nurunkeun hujan baheula mah eta ucing mah di pandian eta urang Cisoko blon kali eta sasar urang Cisoko nya golek aya wayang golek wayang kulit orkes band dan lain sebagainya hiburan we hayang ningali kitu hewan-hewan aya hayang ka leuweung aya hayang ka taman aya hayang naon we henteu ceknya dai jelema tungtungna bakal kos kitu mandek naon sesenangan ini ibadah ka Gusti Allah eueuh nu ngadidik di jero istana ibadah tapi nyana pikiranana hayang ka ibadah bae. Urang mah dididik di pasantrenkeun babarengan jeung kiai Masya Allah hayangna maksiat bae sebab kiai nage mau diteruskan wae sebab di dia aya kiai malulu nu karitu maksudna tanya ku tuan raja kumaha budak waduh tuan raja ulah deui diizinan kaluar kitu dicaritakeun sakumaha tadi neuleuh aki-aki nini akibat tina deuleuhan eta akhirna nyana hayang ibadah bae cek nya deuk laun sesenangan atuh hirup ai tungtung nama bakal tungtung bakal kos kitu mah ayeuna tuh teu daekeun kaluar endahannya kelantas bebe duh cek tuan raja cilaka ieu mah bisa jadi raja budak geus coba didik dia rayu supaya resepkeun kana dunia coba dirayu diajak awewe loba jasa di jero istana ngahaja kita noelan awewe embung asal dideketin gawe haram insyaallah pan bangsa nu kieu mah bau borok keur ora kuari bae asal leupas bae ti kulatung geus mantak dibawa bae ge geus bawa leupas ih bloh jasa budak teh menang lepas ya Allah ya Rabb ya nama dibere parawan embung dibere Lampung nu putih nu gede adat embung tetep dibere Brebes hideung komo teh macet dibere jahe Cisoka henteu tidak Gusti Allah tidak ekip geus bingung bapak lagi kok kieu jadi budak saha nu ngadidik Masya Allah babarieun Gusti Allah mah lamun Kangjeng Rasul saha nu ngadidik nu apal Kangjeng Nabi Musa saha nu ngadidik teu apal Kangjeng Nabi Ibrahim saha nu ngadidik di tengah-tengah kahirupan anu biadab luar biasa dijemas jelema sesembahan ka batu ka kayu ka makhluk tapi Gusti Allah membahal segala-galana dek ngangkat nabi jeung rasul babarieun dek ngangkat wali babarieun Gusti Allah mah nu mantak secara mata kasat urang ningali kahirupan manusia kuari geus acak-acakan wah luar biasa kakaler kakidul kawetan kakulon geus rusak tapi lamun inget kana kamaha kawasan Allah nanaonan maha kawasa Allah di tengah-tengah Jakarta yang diangkat jadi wali maha kawasa Allah di tengah-tengah Banten yang diangkat jadi wali urusan Allah ulah sieun-sieun urang mangan sakadar titah dakwah ngajak jeung ngabebener diri urang kegedeuna mah belah dieuna cek tuan raja kade ieu anak teh terus be awas omat
kudu dirayu kena resepan ka dunia, kena resepan ka makhluk, kena resepan kana kaheureuyan menang satahun ngan hayang kaluar deui cek gela coba urang kaluar ulah ceng ulah kaluar geus di jero ge jasa segala aya kumaha dahareun jeung inuman teu hayang kaluar hayang nyaho coba aya naon ku ari di luar keluar deui masyaallah loba kaheureuyan karesep jeung sajabana nu di deuleu kunyana aya budak ngora umur 20 tahun ya Allah belah itu gadis umur 20 tahun wih wah ngan eta budak ngora pemuda jeung gadis teh gering aya parawan kuru sanu daek atuh boro-boro kulat di kusuban di gemol daek moal daek kita tuh aya lain kuru deui mah kena ngadu tulang habak kuru di samping kuru budug sawak-awak baheula sok dicaritakeun santri budug deuleu ku ari santri sakitu karasepna artis eleh ku santri dia santri mah loba cedaan ku ari santri naon kitu artis mah loba cedaan santri mah cedaan lebih loba eta budug dia sebenarnya mah lain sabudug-budugna dina santri teh eta teh lain hadam teman santri teh budug eueuh hadaman nu mantap eueuh santri nu mulus malaya sebab eta hadam hiji budug hiji malaikat hiji budug hiji malaikat lamun 100 budug 100 malaikat ji lain deui santri mah makin loba budug deuleu ge otakna makin muncar cenah aya bae nu nanya ai kiai budug teh ulah rasul nanya ai rahasia eta mah tah kaluar jada deuleu pemuda nya kuru nya budug sarua bae deui geus teu daya teu upaya nyana nanya ai itu umur sabaraha tahun eta umur 20 pemuda keneh itu gadis keneh cek nya pan eta jana ngeluk bae kunaon itu marob gering teh eta teh khusus jangnana doang teh pemuda gering atawa jelema ge osok gering pemuda keneh atuh osok sarua bae jadi lain khusus jangnana teh gering model kos itu lain jadi sasaha ge kadang-kadang dibere gering model kos itu atuh la aisha liman akhiruhu kaza nek lawan sesenangna lah tuh urang ai tungtung manusia kos kitu mah atawa lolobana manusia mun dibere gering kos kitu teh hayang kula mah uulinan lantaran kumaha lamun gering eta terus bae kula mandek ibadah bae ka Gusti Allah ceng geus ulah neuleuan nu kitu deuleu tuh atuh turun nu cambrok tuh nya cembrok naon bahasana teh cembrok kula ge eta kakereng nyok wae teh cembrok cembrok segala naon tuh bahasa orang Cisoka macam-macam deuleu nu cembrok tuh anu bibirna sakumaha anu tasna jalan bangke tuh deuleu tuh bareng tuh deuleu tuh itu bae nu di deuleu itu henteu cekna moal kos kitu mangan sakadar ngajauhkeun diri urang ka Gusti Allah mending ibadah ka Gusti Allah tafakur muraqabah zikir apa nggawana ge geus hese jadi kieu cenah budak sanu magahan ja amir mah amir atuh sageureng geus jadi kos kieu ge tilok muraqabahnya nama atuh geus dikiaikeun ku batur tilok tafakur endahan ganti mobil bae atuh hese eta keur di pondok mah deukeut ka Allah bareng geus jadi kiai jadi jauh ka Allah urang tah keur di pondok mah urang teh bu mantep jasa sok tahajud bareng jadi kiai boro-boro tahajud subuh waktu duha sholli fardhu subhi qadaan atuh siap buku batur itu beres jasa tah nyaho aku kula pan di telepon ya orang berangkat heula naon duha heula kula percaya bae cak babaturan lain duha kiai kunaon make kunut ngan di dieu teu beres ya Allah izarah makawali
diajak ku kula darah ka makumwali biasa diajak dikit cek ngena subuh jam 7 ya ieu potongan geus beres. Nah barang balik deui ka jero istana ditanya ku raja seperti gitu tuan raja ge bingung geus hareupan jaraing anak teh kok jadi kieu ieu anak kok bisa tiresepen sakitu fasilitas aya segala rupa di jero istana kendaraan mangis puguh musik geus puguh loba jasa kaheureyan ambalaya dahareun inuman hayang mabok ge dipersilakeun ku tuan raja kok teu beukin sih endahan ibadah ka Gusti Allah saha guruna maha kawasa Allah ya Allah ya Rabb setahun dirayu bae supaya resepen kana dunia terus bae dirayu tetep bae nyana asal pada maghrib geus cek lantas bae Kinur Jaya ge osok di lantas bae ngandek dijual ini pakai dijual ya Allah ya Rabbi. Nah menang satahun deui nyana hayang kaluar deui ulah lah cek bogawa ulah ente kulah hayang kaluar deui coba aya naon situasi kuari di luar sok kaluar pas kaluar di istana aya nu keur di panggung nyana nanya itu naon pasaran pasaran teh naon tempat mayit di jerona aya naon aya mayitan bisa teu dieureunkeun teu kanaonan sekarang dieureunkeun sagala coba eureunkeun endek naon ulah yang ngobrol le jeung mayit atuh mayit teu bisa ngobrol paeh ngaranna teu eureunkeun dasar anak raja atuh dieureunkeun ceng nu keur manggul mayit eureun anak raja hayang neuleuh wah asana sholawat gede ya tuh bangsa Kinur Jaya makan ke sholawat banyak emang ngeres otaknya tersumbat hatinya nama kau gitu sekelilingna dulur-dulurna cari kabeh cek anak tuan raja bisa ente dibukai atau bisa coba buka dibuka oh iya naon iya mayit ai mayit teh naon mayit teh bangke desa urang teh bakal pae kos kieu je coba buka hulu dan cekna dibuka hulu diajak ngobrol gue nyen hei mayit ai sia kunaon pae sia kunaon pae jeung sia di ka mana dieu di ka mana sia cak anu nganter teh anak raja jadi edan kieu kunaon aju ngobrol jeung mayit aing mah lamun ngobrol jeung parawan ngobrol jeung gadis ngobrol jeung jahe pokoknya mah datang ku kumaha ge ku aing dianter sebab pasti aya bonus jangan kos kieu pan tetep kunyana diajakan ngobrol bae hei mayit kunaon siapa jeung sia dik dibawa ka mana dicekel kudu nganter ceng ieu mah moal bisa ngomong setiap jelema anu paeh moal bisa diajak ngobrol sebab geus eueuh rohan aju ieu dik dibawa ka mana dik dibawa ka imahnya imahna di mana tuh di leuweung gede leutik imahna lah saukuran bangsa sameter leuwih bisa teu kula milu ka ditu bisa ayo kula milu ka ditu ceng mending nonton orkes yuk cek teh da di urang hiburan bae da bakal ka kuburan mah nu paranti ka kuburan mah santri tah mah maca yasin gitu ke dibayar maca yasin ke dibayar aya nu ikhlas keur didinya mah di pondok ngomong bae pan sial jasa aing teu kabayar atuh santri gara-gara ge Masya Allah kula mah baheula keur zaman di Banjar osok maca yasin di Nusugi aya GU di ditu teh Garuda GI Garuda Indah non gara-garana bosna osok ngundang santri kula osok kadinya santri sok dibere berkat kula teu kabere kula mah teu kabere ngan kula teu balik ngan kula mah teu balik sehingga balik ka ditu terus ke pondok aing mah ngobrol aja nu boga imah lah lo saya kali itu ngas jangan mengaji mah teu kabar kajian aing mah geus ikhlas bae geus barali kabeh kula ngobrol jeung nu bogana geus beres baca kula teh anu teu kabagian ka urang saha tadi ka ditu tuh
dia padahal urang atau kudu make akal tungtung nama orangnya berkat gede nya diberi ongkos jadi anterkeun kan mantap jasa ta kalau geus bisa kitu pikiayeun teh jelema teh tapi kan batur urang di ditu bungah deui lantaran diberi berkata loba luar biasa bukan ngobeh dibikeun kabeh jeung duit teh dibikeun kabeh ulah meunteu tilok eletik bae gedeawan nah cak jana teh cak eta ulah sok milu ka kuburan ulah ngeri ke ka kuburan urang ka istana teh henteu ka kuburan bae langsung nyana milu ka kuburan pas ka kuburan milu ngubur terus jelema diasupkeun ka kubur si mayit terus dibukaan terus pasang tataban abeh cek jana ai imahnyana dek datang ka sabara minggu atau sabara bulan nyana di dieu buat terus datang ka kiamat di dieu bae ieu khusus jangnya apa setiap nu paeh kieu atuh kabeh setiap nu paeh kieu kulagi lamun paeh kos kieu ente mun paeh kieu kabeh ieu mun paeh kieu terus dikubur datang ke kiamat atau dek naon gogoblogan segala sesenangan tarolol amat bloon amat gas balik ke istananya langsung nyana make samping langsung make baju cek bapak dari kawan mondok cek tuan raja iya ya naon kok bisa jadi kayak goblok ya bapak ya bapak tolol bapak goblok kunaon jelema tungtungna bakal paeh kos sesenangan bae ai bapak goblok sia carekan ku jana doh beuleuh jelema paeh dikubur datang ka kiamat tehudang deui bersih kada sesenangan bae tolol jelema hayang jadi braja tolol jelema hayang jadi bupati goblok jelema hayang jadi lurah goblok jelema hayang jadi lurah goblok galak jasa deuleuh tuh jelema ngacopak di kuburan datang ka kiamat tehudang deui pengusaha boloon usahana teh bener bloon jasa teu nyahoeun deuk paehnya paeh hudangna datang ka kiamat dagang karung dioprot goblok iya teh beres jasa ieu dagang hewan ngebohongan bet tolol iya dicarekan ku jana goblok jasa termasuk kiai nyokotan proposalnya dan proposal kiai tolol goblok bolon masya Allah kena kiai mah proposal kita mandeknya majlis tai podo sero sarekan ku ada kerajaan masya Allah goblok kabeh gejek nanti dalah tuh nabi orang la asalukum alaihi ajro can mondok can naon geus bisa kos kitu Kinur Jaya bagus mondok itu bisa kos kitu pohara ada kerajaan ngamuk anak kerajaan kuabeh dicarekan jabat goblok teh nyahoeun ka paeh nyana tuh deuleuh kuburan saknyana jelema geus ngariguk di kuburan hudangna datang ka kiamat teu boga polo jelema lamun basi keneh ngajabat terus korupsi bet teu urusan di adab layat goblok tolol bolot bego kiai teu urusan umat dan urusan dirina sorangan bae hayang dikiaikeun hayang dibuyakeun hayang dimamakeun lamun nyana liwat teh dikiaikeun bae nyiruan kiai tolol cai goblok kieu boloon iya bangsa dudunya bae tuh di istana aing mah dunia ambalaya tuh di istana di aing ambalaya segala rupa kaheureyan ambalaya eta teh bakal ditinggalkeun aing geus deuleuh jelema ngecopak tuh di kuburan nu bakal hudangna kiamat teh hayang saeutik-eutik acan aing mah mondok cenah ngan mondokna moal ka Kinur Jaya aing mah moal basa mencetan ke bawah yang gitu akhirnya jangan mondok pohara pejabat dicarekan pedagang dicarekan wah kok mau calo mah dicarekan aja aku nyana mah etap ka proposal nyana nyaho belum eta masya Allah kiai nu bener cak anak raja tolol kabeh goblok kabeh lain ngaraji lain ibadah tarolol goblok bolon diondang hayang berkat malulu tolol
Masya Allah galak-galak di tanah kerajaan kunaon eta lantaran diciptakan ku Gusti Allah dek jadi wali dikondisikan di jero kerajaan istana dibangun keindahan dibangun kemewahan dibangun dunia jeung sajabana dipetakeun tapi Allah dek ngangkat dirina jadi wali Allah dibere terus sepetakeuna dunia dibere terus sepeta hubungan jeung makhluk qalbuhu mu'allaqun bil masajid hatana nyantel bae ka masjid ame lain awak di mana hate di masjid tetapi keur di mana bae inget ka Allah inget salat